samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al ayah anu maknana wallahu a'lam bihaqqiqatil murad. Ilahi anta maksudi wa ridhakal matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Sabadana sim amdi panjatkeun puja peserta puji. Puja nutas ngajantenkeun panurasa-rasa urang sanggakeun ka Allah anu maha kawasa, anu kasifatan ku sifat aja wajala ay makrunan bita'dim. Puji anu paranti urang sanggakeun kadat ilahi rabbi. Sholawat beserta salam semoga dicurah limpahkeun ka baginda besar Nabi kita Muhammad anu manana anjeunna tata titi insan berbudi kangjeng Nabi anu sajati bersecara gapuran anu dirngi-rengi semah alum kembangna tanjung rasa hegar kembangna mawar melati anu jatining ati samoja anu jadi pido deung rasa keresikna dangdaunan anu hejo ngeplok lemok anjeunna ada lingging sapanjang peuting nyamuang sapanjang burang negakeun kalimah thayyibah di masrik dugi ka magrib oge urang pamudah-mudahan urang selaku umatna mesing kakeceretan kabanyuan kabulateran kusapaat jaganing di poe kiamah. Amin ya rabbal amin ya rabbal kiwari pamuka catur turiang ngajar jalami binangkarek ngabaktos temang elingan raga ganti payung anu leungit daging ngabeulem ka diri rineka mangun siroka kapita ku rahmat Gusti pedah pidau Gusti anu kaunjuk dina Al-Qur'an anak tinggi mat awaki oh mahir kubelengan di alam dunia sing tiasa sili asi sili asu ulah sili asa ulah sili gasok sing tiasa gemah lipah repeh rapi orjinawi rehe coket langka bangsat mesin kasupkeun balgatun tojibatun walau bergobur seia sekata seiring seiraman kacai kudu jadi salawi kadarat kudu jadi salogat kacai kudu jadi getol mandi kadarat kudu jadi getol sholat. Ma'asyiral mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ada nikmatillah kalayan kuturat irodat inayah Allah subhanahu wa ta'ala urang tiasa kempel ngariung dina ieu tempat marpalah mubarakah munggu Allah subhanahu wa ta'ala syariat urang kabehan anu ditunggu-tunggu di behditu di dago-dago di bareto ayangna urang ngayakeun acara bahasa urang saeutik jeung lobana hayang urang kabehan ngariung seperti kieu ngagungkeun kana dipedalkeunana baginda besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan anu ngaluarkeun harta harti katut emutanana dianggo riungan seperti kieu dianggo ngagungkeun ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan mesti ngajantenkeun syafaat jaganing di poe kiamat. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hakikat Allah subhanahu wa ta'ala anu tos nakdirkeun urang kabehan tiasa patapang lagung pamprok jong hobiung ngumpulung bongkok ngabano dina ieu tempat marpalah mubarakah munggu Allah subhanahu wa ta'ala. Urang kabehan ku Allah dikersakeun gidina lengkahna keupatna bahasa urang mah belaan jauh dijugjug angang ditean belaan leur diitekan poek di oboran hujan di payungan hayangna hadir kana ieu tempat dugikeun ka hadir dugikeun ka ngumpul semata-mata kuturat iradat Allah subhanahu wa ta'ala milih ka ibu jeung ka bapak milih ka tuan santri milih ka santriawati ka ayeuna sadayana ieu urang tos jantenkeun cirina abdi Allah nu ngabakti ka Allah nu nurut ka Allah. Mudah-mudahan dina riungan ieu Allah mujurkeun rahmat jeung hidayahna Allah mujurkeun ridona ka urang kabehan sehingga urang kabehan ditakdirkeun ku Allah jadi salamet dunia raul akhirat. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadayana niat sing aya kabersihan dina hate niat urang kabehan di bumina masing-masing dugikeun ka hadir kana ieu tempat samata-mata ieu tamu-tamu Allah anu istimewa
karena di masjid Allah, karena di rumah Allah, orang melebet ke rumah Allah, semata-mata orang bertamu ke Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah orang di dunia dicatat ku malaikat, sedangkan catatan malaikat bahwa Allah subhanahu wa ta'ala di antara tiba bahwa manusia dikubrakan ke alam dunia, dimimiti di alam ruh, dugikan ke alam kurang ayeuna dunia, dikubrakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah mutus ka urang ke alam dunia teu aya sanes nitah ibadah. Ayat Al-Qur'an geus jelas, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah nyiptakeun jin jeung manusia, digelarkeun ke alam dunia illa liya'budun, angin dititah ibadah. Wasilahna urang seperti kieu, ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala, niat babarengan dugikeun ka hadir kana ieu tempat, rumukeun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pangandikana ka para sahabat, pangandikana ka para sahabat sadayana, Rasul ngandikakeun dina hadisna, man taqala liya ta'allama ilman gufira lahu qabla al-ayat tua. Jadi silsilah kerka urang hadir kana ieu tempat, niat urang bade neangan ilmu, mikeun ka bodoh ngalah kanyaho. Nu tadina urang teu nyaho, mudah-mudahan ku peuting ieu dasarna ayatna maulidan, mudah-mudahan ka bodoh urang mesingsirna datanglah kanyaho, jeung mudah-mudahan urang kabehan ibadah jeung ilmuna ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal amin ya robbal alamin. Janten saur katerangan ketika urang alangkahna di imah aya niat rek hadir kana ieu tempat, nalengkahkeun dua sampean, ngepatkeun dua pandangan, ngagedakeun sakujur badan, hadir lengkah-lengkah urang, kepat-kepat urang, nincak keusik sakeusik minta istighfar ka Allah terus, sehingga urang can kaluar dina tempat ieu gufira lahu qoblal ayat tua. Allah ngahampura kana dosa urang, sateu acana ngalengkahkeun dua sampean, Allah geus ngahampura kana dosa urang. Amin ya robbal amin ya robbal. Makanya ketika urang balik dina ieu tempat maut, awas balik dina ieu tempat hegweh maut teu katakdirkeun urang bercerita naon-naon, maka urang ditakdirkeun ku Allah mata syahidan, maut na ngajantenkeun maut syahid. Ari maut syahid kumaha? Tanpa aya ayeuna omongan, tanpa aya pertanyaan kubur. Da maut syahid mah dicaritakeun ku ulama ketika sub ka alam kubur, rep hees engke ngadeg kiamat ku geunah-geunahna maut syahid. Maka urang minta ka Allah, Gusti mautkeun abdi kalawan maut aya mata syahidan, maut syahid artina maut keur ngalakukeun ayeuna datangna kana tempat ilmu. Dua, keistimewaan urang, Allah geus ngahampura kana dosa-dosa urang. Naon sababna? Allah tepikeun ka niuhan, Allah tepikeun ka ngajaminkeun ka urang kabehan ka jalma anu neangan ilmu, karena sakulengka aku ditinjak keusik urang, sakeusik rekes ka Allah minta hampura. Gusti abdi katinta ku jalma nu boga niat neangan ayeuna neangan ilmu, rek ibadah ka Gusti jeung ilmuna, rek ibadah ka Gusti supaya mengenal Gusti, maka sakeusik terus minta istighfar sehingga urang can kaluar dina tempat ilmu eta keusik sakit keusik terus rekes ka Allah. Bayangkeun anu jauh datang ka dieu, bayangkeun sabaraha rentah urang datang ka dieu, eta keusik mah juta minta istighfar ka Allah hayang pamentakeun hampura dina dosa. Untung dapat, untung maka tong maka balik dan beres nah kirang bara langsung iktikaf mahaan. Dua, untung naker ka urang ketika aya masih kene di dieu, malaikat kencaka tuhut terus nyatet amal urang, di antarana amal hati tuluy lauk nu aya di lauk, mang rebu lauk anu terkenal ku urang. Imiliki pepetek milu kekejek, salusur milu usul ka Allah terus layurnya kitu kene kabeh lauk nu aya di lautan nu terkenal urang, hiji-hijina lauk rekes ka Allah minta hampura pangahampurakeun Gusti ka jalma tuh anu aya di pasir poe keur cicing di majelis taklim, keur ngadengkeun papatah-papatah ulama supaya mengenal Allah, maka urang terus-terusan ku eta lauk pangmentakeun hampura. Untung teu Pak? Untung enggak? Untung. Tanah hulu
di imah ngalamun ayeuna jadi ganjaran, tanah hulu ngarokok di imah jadi ganjaran, tapi di dia masya Allah berguna kabeh. Boro-boro bahasana dina bentakna nunutan aja diganyar. Jangan ulah nunutan kabeh. Nunutan aja diganyar karena ialah rumah Allah. Maka cek abdi mental ka Allah Gusti jadikan abdi ini mimpi abdi balik dugikeun ka maot jadi santri jadi tukang nambah ilmu jadi jalma anu neangan ilmu tapi keun ka maot maka dina maut nage urang dina tempat tolak ilmu rek di jalanna rek di tempatna mata syahidan. Amin ya robbal amin ya robbal alamin. Nu kadua keistimewaan urang nu tadina ka Syekhuna Al-Mukarram di dieu nu ngayakeun acara seperti dieu teh da aya mungkin ayeuna jujutanana aya kepalana seperti Bapak MC mudah-mudahan Syekhuna Al-Mukarram sadayana para ustaz para kiai oge ayeuna kanu mimpin di dieu mudah-mudahan Allah masihan taufik hidayah Allah nyatet kana amal saena sarta Allah nyalametkeun dunia rauh akhirat amin ya robbal amin ya robbal alamin. Keistimewaan anu kedua bagi orang kabehan nu hadir dina ieu tempat kabar gembira. Naon kabar gembira na setelah kita hayati setelah kita renungkan urang hadirna kana ieu tempat tadina bahasa niat neangan ilmu nu kadua keistimewaan kabar gembira karena di bulan Rabiul Awal tanggal 28 ayeuna urang teh cicing di dieu teh keur ngagungkeun baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu nu keistimewaan paling hebat. Karena apa? Karena beliau sosok pemimpin yang paling bagus, karena beliau sosok pemimpin yang paling hebat, karena beliau sosok pemimpin yang harus kita teladani. Siapa itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita mau mengenal sosok beliau ketika berdakwah, ketika sehari-hari bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebarkan agama Islam ahli sunnah wal jamaah supaya orang-orang mengenal memeluk Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dari mana? Dari kota Mekah sampai kota Madinah sampai ke pelosok kampung Rasul terus berdakwah mengajak orang kufur mengajak orang kafir supaya tahu la ilaha illallah. Setelah Rasul berdakwah 23 tahun di kota Mekah maka Rasul hijrahlah ke Madinah. Maka kurang kabehan harus tahu orang-orang Islam ketika adanya Rabiul Awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipedalkeun kamu ka bumi ieu teu aya sanes bulanna bulan Rabiul Awal tanggal 12 hari Senin sakali deui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipedalkeunana ka alam dunya ku Allah subhanahu wa taala syariat dina ayeuna rahimna anu mulia ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siti Aminah. Bulanna Rabiul Awal tanggalna tanggal 12 harina hari Senin. Maka cek ulama dina hari Senin eta ini niki bade bijil pajar. Maka ulama naklipan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Anu maka ngajadikeun rahmat sakabeh alam naon kanyaah sakabeh na makhluk dipikanyaan ku Kangjeng Nabi. Maka misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan adanya tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin. Ulama mengatakan 12 itu mengandung makna. Apa makna 12 Rabiul Awal? Jadi nyandakna tina rukun iman genep rukun Islam 5 genep jeung 5 jadi jumlah sabar ditambihan ihsan hiji janten rukun iman ayeuna genep Islam 5 jumlah 11 aya ihsan hiji jadi jumlah 2 misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mendakwahkan sebagai ketentuan rukun iman yang 6 rukun Islam yang 5 ihsan 1 maka lahirlah kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arkanul iman salah satu rukun agama ada 3 1 iman 2 Islam 3 ihsan.
Yang harus kita perdalam, yang harus kita ketahui bagaimana kita harus tahu dari hukum iman, Islam, ihsan. Karena yang tiga ini jangan diambil satu persatu. Namun sababna, sabab lamun dicokot hiji di antara nanti dikumpulkan tilu, kurang mual nyahok kumaha tingkah laku akhlak anu bener. Sabab anu tilu ieu ngabogaan visi misi aya aturanana. Seperti mana? Seperti iman. Iman itu adalah diatur ku ilmu tauhid. Namun ari ilmu tauhid teh meyakinkan di dalam hati kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka diaturlah ku ilmu tauhid. Diajina di pasantren-pasantren seperti Igan, Rogois, Ibnu Barohid, itulah supaya ayat keyakinan. Maka Kanjeng Nabi ketika berdakwah pertama 23 tahun berdakwah namanya la ilaha illallah. Ke aya deui anu wajib diibadahan illallah ani Allah, supaya yakin tidinya lamun geus boga keimanan rukun iman anu genep dicaritakeun lah, maka lahir Islam aya 5. Mana anu 5 rukun Islam eta diatur ku ilmu syariat. Di mana ilmu syariat? Dina ilmu fikih. Ilmu fikih itu mengatur ilmu syariat seperti dina salat sahna jeung teu sahna. Dina ilmu salat syarat salat, rukun salat, pembatalan salat. Ieu ilmu syariat ku Kanjeng Nabi dibedakeun ditata dina ilmu fikih aya madhab. Anu mana madhab? Anu opat. Madhab urang seperti Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Itulah di antara fikih aya madhab. Dina ilmu iman, ilmu tauhid aya firqah. Jadi iman diatur ku ilmu tauhid, Islam diatur ku ilmu fikih, ihsan. Iyalah ihsan. Bagianana naon ihsan? Diatur ku ilmu tasyawuf. Namun ku ilmu tasawuf itu aya bahasa ilmu tasawuf di dina aya thariqah. Kajian urang awas. Tina ilmu fikih, ilmu syariat aya madhab. Tina ilmu iman, ilmu tauhid aya firqah. Tina ihsan aya ilmu tasawuf ngaranna thariqah. Nu tilu ieu lah dibere misi-misi kabeh ku Kanjeng Nabi supaya naon? Supaya urang kenal terhadap ilmu syariat dina ilmu fikih. Supaya nyaho keimanan urang, keyakinan urang dina hate ku ilmu keimanan. Supaya urang akhlak tingkah laku hade, misi-misi Kanjeng Nabi supaya akhlak urang hade diatur ku ilmu tasawuf. Maka ayat dunia lahirlah thariqah. Anu berbagai thariqah di Indonesia anu terus dikenal ada 46 thariqah. Jadi bahasa eta thariqah keur naon? Keur memeres ilmu tasawuf. Gitu. Jadi lamun tanpa eta hampura urang najan hade ilmu fikihna tapi kurang katauhidanana komo teu ngaji ilmu tasawufna hancur. Gitu. Kurang najan hebat ilmu keimanan ilmu tauhidna terus digali tapi teu ngaji ilmu fikihna artina ilmu syariat, maka cek ulama cara gindi. Gitu. Maka keur ka urang kabehan perlu anu ieu teh ditataan anu tilu seperti mana? Seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahirlah ke kota ayeuna lahirlah Kanjeng Nabi di kota ayeuna Mekah. Saatosna lahir Kanjeng Nabi di kota Mekah, caritana Kanjeng Nabi lahir teh kumaha? Ketika lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu lahir tapeko laka uja patung sesembahan bangsa-bangsa setan anu musyrik ketika lahir Kanjeng Nabi musnahlah. Itu tah caritana Kanjeng Nabi lahir ke alam dunia di kota-kota Mekah kabeh pada hancur sesembahan-sesembahan orang-orang kafir. Diperingatilah ku urang pasir barat seperti ayana Rajaban, Maulidan. Nah, urang dasar bertahap yuk
ketika datangna maulidan, urang resep karena maulidan, urang cinta karena maulidan, lahirlah urang mika cinta ka Kangjeng Nabi saatosna maulidan, mudah-mudahan hancur tingkah laku urang anu resep maksiat. Amin ya rabbal alamin. Hancur pamaksiatan nu tadina urang resep maksiat, berbagai cara maksiat, arek maksiat ayeuna anu ditingali, arek maksiat anu ditempo, mudah-mudahan wasilah hadir kana tempat ayeuna maulidan sirna tempat-tempat maksiat utamana dina jiwa raga urang. Amin ya rabbal alamin. Seperti itu sejarahna Kangjeng Nabi. Nu kadua, ketika Kangjeng Nabi lahir hancur di maksiat urang ge sarua ketika urang geus maulidan. Kira-kira pamaksiatin atuh tadina tatangga jeung tatangga sedikit ringan ulah ayeuna mah da geus digejaan dan naon atuh mika cinta ka Kangjeng Nabi anu resep keneh kikituan naon sabarna harus ada melahirkan ketika urang mika cinta ka Kangjeng Nabi. Ketika geus cinta ka Kangjeng Nabi tingali sauri tauladan Kangjeng Nabi, naon Kangjeng Nabi mika cinta rahmatan lil alamin. Arek urang insya tatangan jeung tatangan tadina terapi insyaallah kudu ayeuna marapi kudu silih hampura nu tadina urang goreng jeung bagur daek ngahasud daek sirik daek dengki pijeun lah eta lah berbagai kamusyrikan eta cenah musyrik itu ye dengikeun urang ieu lolobana musyrik hobi mah aya wae dina hate mah musyrik hobi mah ya musyrik sebagai seperti kurang nyumbakan henteu ngambil dikana dina hate kan aya sifat jariah itu musyrik leutik Pak tong gagapa aya dia aya kesel hasud ngewa ieu bikin karena naon karena harus menjadi tauladan aya maulidan teh urang kudu bisa memeres diri. Jadi ayana maulidan, ayana rajaban, akhlak urang kaluhurkeun supaya urang aya tuturkeuneun ku anak-anak urang. Urang ge nuturkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana urang anu kudu dituturkeun Kangjeng Nabi? Pokok pertama tingkah laku Kangjeng Nabi, akhlak Kangjeng Nabi sebagai tuladan keur ka urang, sebagai figur contoh keur ka urang kumaha tingkah lakuna urang ibadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kumaha Kangjeng Nabi nyontohan keur ka urang? Hiji nyontohan keur ka urang sifat dakwah, sifat mamatahan urang sok sanajan teu jadi kiai ge kudu pinter dakwah keur ka keur ka anak urang sabudeureuh urang mamatahan seperti ka mana seperti Kangjeng Nabi hebat dengekeun hancurna ieu zaman hancurna ieu agama hancurna ieu negara karena naon sosok kepemimpinan tidak sama dengan sosok kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul berdakwah bagaimana? Ya, Rasul berdakwah dari kota ke kampung, kampung ke kampung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah. Kumaha caranya dakwah? Penuh suka dan duka. Sukana dibarengan ku para sahabat, dukana teu saeutik Kangjeng Nabi berdakwah ditolak ke masyarakatnya. Seperti mana Kangjeng Nabi berdakwah ka kota-kota tinggal Pak, masya Allah. Lamun hati urang bening jernih ketika ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sosok yang paling mulia ketika Rasul berdakwah ke kota Taif. Datang ke kota Taif, orang-orang lain menyambut, tapi orang Taif melempari dengan kotoran, melempari dengan tulang otak, sehingga beliau berdarah, sehingga beliau gigi yang paling depan potong. Karena apa? Karena beliau ceramah, karena beliau berdakwah mengajak masyarakat supaya mengenal Allah. Kurang begitu ke anak dakwah, ke pamajikan dakwah, kiai ke masyarakat berdakwah ditampi jeung henteu nama kudu seperti Kangjeng Nabi karena naon karena kurang kita bersyariat supaya jelema mengenal Allah. Kunaon atuh urang seperti terpuruk ya Kangjeng Nabi kisah masih jauh 14 abad ke belakang. Ayeuna contoh seperti di Indonesia Pak, berdakwah para wali di Indonesia, wali songo yang ada di Indonesia 9 wali
berdakwah dari kota sampai ke pelosok kampung. Mendakwahkan apa? Mendakwahkan orang supaya masuk Islam, mengenalkan Islam. Kemana? Ke sudut-sudut penjuru, ke kampung-kampung. Akhirnya dengan wali dan wali Indonesia dari Sabang Merauke sukseslah, hampir 100% orang Indonesia memeluk Islam. Usaha wali mana terkenal, wali Songo dan wali yang lainnya. Orang nu tadinya muda mengenal Islam, orang nu tadinya Katolik mengenal Islam. Karena apa? Karena beliau berdakwah, wali-wali Allah, dunia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berdakwahnya murni, di dalam hati ada keikhlasan dari nur Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dakwahna dibarengan ku hati, sehingga asup jelema memeluk agama Islam. Ayeuna urang tingalikeun jeung urang tamsilan. Saat ke Indonesia didakwahan kepada wali anu salapan, hampir 100% orang Indonesia memeluk Islam. Ari dia zamana tingali ku bapak. Nu dakwah di Indonesia bukan 9, lain 100, bahkan juta di Sabang sampai Merauke orang berdakwah supaya mengenal Islam. Karena geus Islam tapi akhlak tingkah laku lain alus kalakah jore. Tinggal Pak. Ima bukti fakta. Orang berdakwah apa? Mulut raja gua balik di mana dia abdi PDC. Ketika dia berdakwah, akhlak tingkah laku mayoritas di orang kampung anger we jelema nu teu make tiung bandel. Nu maksiat loba bener teh. Nu goreng jeung tatangga anger. Dah, sok gerak. Ketika ayeuna urang kampung ke kampung, kampung ke kampung pengajian pak hebat-hebat kiai coba di kota anger urang teu daekeun ngaronjat kana ibadah. Ayak naon urang tanya, ayak naon atuh kiai pangna kitu? Da baheula mah teu kitu. Nu tadina teu Islam teh jadi Islam, ayeuna nu Islam dipapatahan. Lain kalakah memeluk Islam, kalakah keluar tina agama Islam. Ayak naon ieu? Nah kurang koreksi, apakah ayat kesalahan? Tentu dan mau ayat hasil lamun dosa kemana kesalahan anak? Kesalahan kurang kabehan ketika ngaji datang di imah lolobana niat lain arek ngarubah akhlak, lain arek ngarubah akhlak tingkah laku kurang, tetapi loba jelema nurek muludan, nurek rajaban, nurek binguanan, lengkahna ngan salah kadal harangi hayang nyaho. Ya itu marahnya di kota terkobong betah. Gitu. Dua, di masyarakat umumnya daerah Pelabuhan Ratu, umumnya daerah Jawa Barat, lain sakampung, lain 2 kampung, bahkan mayoritas loba ketika jelema ceramah kahayang masyarakat lolobana mana kiai nu resep ngabodor. Asal pengajian rame, asal pengajian gagal-gagal, itulah jelema nu disenangi. Sakodok teuing teu ngarti ge ari penting di mananya kiai di Banten nyaho uhiu rame kulit beuteung abdi. Terus ngangkeun teuing atuh. Nah, lolobana ieu kieu. Nerangkeun naon teuing atuh. Balik pamajikan urang angor pepolotot ka salaki. Oh tata ramana, oh adabna, naon sababna? Sabab dengan hukum lolobana diluluconkeun. Nerangkeun hukum lolobana diluluconkeun. Kadangkala dakwah make organ, dakwah make dangdutan nu teu saluyu jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu fatal demi Allah, ieu loba fatal penceramah. Karena naon? Karena tidak mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada ngawaro masyarakat kalakah hancur alam kita kapuna. Dengekeun urang. Karena kebiasaan urang ayeuna, kebiasaan masyarakat urang. Jadi hayang hiburan, lain ulah kena hiburan, hayang seserian, nu akhirna nur ti Allah dihijab. Ku sabab naon? Loba maksiat urang. Penceramahna sabua keneh. Jadi numpang hirup dina ceramah, numpang hirup dina ngaji. Jadi aya bahasa rek amana ieu ngaji, rek kapasir poe, wanina sabaraha? Ada 3 juta anak bapak teh ieu lah. Kiai-kiai salam keres. Rek ngomongkeun hukum ditakwid. Rek ngomongkeun hukum dia ngomongkeun sabaraha rek mulyana. Karena naon?
ayeuna Mekah tinggali kesuksesan Kangjeng Nabi dikenal ku dunia karena naon? Karena dakwah da aya keikhlasan. Hampuran ieu geus acak-acakan ku abdi ditinggali dimimiti adab keur kajian ajur karena naon? Karena keur ka urang ge teu aya nu. Dan sehebat mungkin ngomongkeun dalil, sehebat mungkin ngomongkeun hadis, walaupun bercerita ngabudah, tetapi dina hatina teu aya nur ti Allah moal daekeun tepa ka urang-urang. Karena naon? Lisan, omongan itulah jembatan mungkul, tetapi nu hese mah taufik hidayah supaya asup ka hati nu paling hese. Mata orang dia asli abdi ningali karena pamun-pamun sadayana lain teh nyaho hukum haram, lain teh nyaho hukum halal sadayana urang dipedalkeun geus leutik Islam bener teh nu paling hese urang ngalaksanakeun hurah kita ngalaksanakeun. Nah itulah tergantung hidayah di Allah. Lamun ditinggali kieu tempo ditalung ti wali-wali Allah leutik kanan di urang di Cianjur Mama Gentur. Talung ti ku bapak Mama Gentur bukan seorang penceramah. Mama Gentur bukan seorang pendakwah. Kunaon atau jelema berduyun-duyun menuju mantena sehingga menetap mantena sehingga dibawa ke mantena. Demi Allah aya naon di Mama Gentur? Karena Mama Gentur mengamalkan sholawat kebaginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga hati-hati jelema tibang diteuteuk leket teh tibang sasalaman berkahna kata bagian naon sababna? Sabab didinya aya nur. Pokoknya ayeuna para kiai-kiai ayeuna Masya Allah Rabbuna Karim. Karena naon? Karena geus loba kaluar tina jalur. Ieu keur ka urang kudu fokus bener. Rek kumaha mengikutina seperti zaman kieu. Rek kumaha carana urang mengenal Allah. Karena kebiasaan orang itu sami nu dikitak ku Kangjeng Nabi. Maka urang kabehan ngadoa ka Allah, Gusti pasihan taufik hidayah abdi, Gusti abdi pandu, Gusti abdi tungtul supaya aya dina ridho Gusti, supaya urang nuturkeun alur-alur ulama-ulama nu dipikari ku Gusti. Amin ya robbal amin ya robbal. Hati-hati Pak. Karena ini zaman semakin dia bikin Masya Allah berbonang kalor. Itulah cerita tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus ke kaurang ayeuna kumaha carana kurang dobrak. Ieu urang kabehan mayoritas agama Islam. Sakali deui mayoritas agama Islam. Tetapi keislaman urang lamun ditinggalikeun, dikujeratkeun, ditempokeun, kadang-kadang Islam urangan salah kadar maren. Tidak mengenal benar-benar naon Islam itu. Islam asalnya tidak aslama yuslimu islaman. Cek budak santri naon cenah? Aslama yuslimu dari akrama yukrimu ikraman. Lamun diparagokan. Ayeuna urang mayoritas Islam bener teh. Mayoritas Islam bener teh. Geus karolot yo urang tingali. Islam itu adalah perkataan bahasa Arab. Bahasa ada bahasa urangna coba naon? Nah, geus meuli ngomong kan? Awas meuli mucin jiga jorok anu teh urang ya. Coba Bu, Islam, urang agama Islam nih. Agama Islam. Bahasa Islam adalah bahasa Arab. Coba panghartikeun ai Islam naon hartina? Berapa tahun memeluk kita agama Islam? Masya Allah, Rabbuna Karim. Kamana wae urang sehingga tidak tahu sosok apa yang dinamakan Islam, iman apa yang dinamakan ihsan. Iyalah urang bakal kabodo tengok kasamaran tingali mulai dinya di lain-lain karena naon? Karena memeluk Islam ngan salah kadarnya kok kumpul Islam tapi jero Islam tinggal arek kumaha nyontohan kana urang. Islam adalah satu kalimat bahasa Arab. Aslama yuslimu islaman akrama yukrimu ikraman. Islam dalam perkataan pasrah. Pasrah kasaha ka Allah. Allah khaliq anu ngadamel urang-urang makhluk anu didamel ku Allah.
Lamun geus asup ka Islam pasrah urang. Kumaha pasrahna? Tina aturan-aturan Islam aya ilmu fikih. Sakumaha anu diparentah ku Kangjeng Nabi? Saur ayeuna Kangjeng Nabi atiullah wa atiur rasul. Nurut ka Allah, nurut ka Kangjeng Nabi. Yalah dina Islam. Maka urang lamun geus agama Islam sup ketika diparentah tolab ilmu ulah menentang. Namun sababna? Sabab itulah perintah Allah pasrah. Namun sababna urang ngomong seperti kieu ngadiung kieu teh urang hayang mengenal jati diri urang. Saha ari urang teh? Bakal ka mana ari urang teh? Di mana asalna urang? Anu kudu dipertanyakeun ieu sabab jelema bakal eueuh dina purwadaksina kabeh urang nu akhirna di alam dunia urang hirup ngan salah kadar. Ya mungkin mahan lah. Lingaho arek balik kumaha tentang urang engke di alam akhirat, engke di kubur, engke di masar, ieu bakal jong-jongan teuing. Sehingga urang kabehan ieu Pak loba bisa ngaji perkara nu dikanyahokeun perkara duniawi tapi ukhrawi henteu. Dina Al-Qur'an geus jelas walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih bagus Pak daripada duniawi. Tapi kan kurang dimiliki budak meletek, tapi kan meletok, tapi kan meletup. Diajarkan ada naon? Dalai rukun iman, dalil aqaid. Tilolotik di pupuk kurang, bagaimana anak kurang kelak supaya jadi pengusaha dah. Lain ulah, tetapi besi poekeun. Karena naon? Karena kurang tilolotik naik di pondasian. Iyalah berbagai-bagai orang kopi sakit itu nyebut kopi sakit itu contohnya orang ieu teh urang teh korban ditanya Islam teh geus teu nyaho korban urang tapi ayeuna mumpung aya keneh umur mumpung keneh aya umur kesempatan yuk urang tobat ka Allah Subhanahu wa taala ieu maulidan supaya aja keur ka urang kahirupan meningkatlah dina agama urang supaya urang sieun ku Allah amin ya rabbal amin ya rabbal amin. Bagaimana gerak urang bagaimana tingkah urang supaya datang ke majelis taklim sieun ku Allah geus nyaho hukumna bisa ngalaksanakeunana jalan paling geus ketika nyaho ku ayeuna mah dakwah loba dina HP oge. Sanggeus nyaho nu paling susah rek awewe rek lalaki rek bapak ibu nu paling susah kumaha carana urang bisa ngalakukeunana tah eta. Coba urang teangan kuncina naon sababna urang ketika urang dipedalkeun ka alam dunia saur Allah Subhanahu wa taala wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun tetap ayeuna teh pati-pati Allah ngadamel jin jeung manusia ke alam dunia dititah ibadah sedangkan ibadah aya mahdoh aya wa aya goer mahdoh mahdohna salat anu 5 waktu goer mahdohna amaliyah anu sejen tetapi urang nyaho ngadu sulit ngalakukeunana contoh saeutik bapak terang salat anu 5 waktu terang duhur sabaraha rakaat asar sabaraha rakaat maghrib sabaraha rakaat isya sabaraha rakaat subuh sabaraha rakaat. Nah lamun keur lalaki alus salat nyorangan alus salat berjamaah salat berjamaah bahkan ulang ditinggali kurang ya kolot-kolot kurang para kiai ngomongkeun ka urang berjamaah itu adalah 27 ganjaran nyaho teh nyaho kunaon geus nyaho sulit ngalakukeunana ieu anu sulit ngalakukeun adzan lain teu kadenge dina sampaikeun melemu kunaon si Allah urang sulit ngalakukeunana sampai nyawana udah bener asli sulit keur ngalakukeunana jeung urang ieulah itulah naon sababna urang can pasrah eta Islam tadi ngan salaupun pengakuan Islam tapi can pasrah nah ayeuna urang bejakeun yuk mudah-mudahan petik ayeuna urang balik mawa ilmu amin sanggeus boga ilmu urang bisa ngalakukeunana amin sanggeus ngalakukeunana mudah-mudahan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala karena kaitan fawaidul makiyah ilu perkara anu urang dilakukeun teh kudu aya naon hiji urang bodoh kudu boga ilmu dua sanggeus boga ilmu kudu boga amal sanggeus amal kudu boga ikhlas di antara anu
pangarti ka urang, 2 amal pelaksanaan ka urang, 3 ikhlas supaya ilmu jeung pelaksanaan lillahi ta'ala, maka bakal ngabuah datangna ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu saeutik Pak, nu gaduh ilmu beramal, nu gaduh ilmu beramal, amal tetapi teu aya keikhlasan, hampura moal datang ka Allah. Nah, ikhlas ayana di mana? Tadi kan iman, Islam, ihsan. Itu ilmu dina Islam, amal dina iman, ikhlas dina ihsan. Nu tilu eta, maka tilu urang nu paling hese dina keikhlasan. Bagaimana cara kita mengerjakan ketika urang hafal bisa ngalakukeunana. Urang tata, urang ngaji we ayeuna mah teu kudu loba seseueun bener teu. Nu penting urang meunang nu penting urang bisa ngalakukeunana. Nana sok singkirkeun heula sifat tumuh mah gampang seseueun mah ge we lah ngadenge kiai anu resep ngabodor anu aya dina YouTube bangsa eta loba lah. Da cek abdi mah daripada yang anu kitu mah geus we ngapongeng atuh. Resep-resep itu ngabodor lain ulah ngan sok dicampur-campur jeung saperti kieu. Oh di masjid kieu mah lain kuna naon namun dibuka dina kitabna leuleutikana dina kitabna masyaallah. Urang lamun ayeuna keur ngawangkong kieu ngomongkeun hukum galak sakali ngagalakak ningali dina ayeuna kitab anu ayeuna waro seperti ayeuna leuleutikananan di mana gentur leuleutikananan ayeuna di Sukabumi di Aji masyaallah talim sakali ngagalakak mata ngawaris kana hideung hate. Sedangkeun urang teh sakeseurian bener tah. Tarasap lamun ngambil kiai bodoran teh. Lain ulah heuteung tapi tong dijeun demi Allah tong dijeun ketika dijeun anjeun bakal dihadapkeun ka Allah ku Allah bakal dipertanyakeun anjeun bagaimana anjeun cara berdakwah bagaimana anjeun cara ayeuna ngajak masyarakat bener jeung bengkokna terhadap niat anjeun maka sebagai penceramah demi Allah bakal bertanggung jawab di hadapan Allah. Maka dina nasul ibad nu paling ditingali siksa paling ngeri jeung sieuna jalma tukang ngomong di hadapan jelema tuluy eta ngomongna teu boga konsep Al-Qur'an jeung hadisna maka bakal ngawel eta 3 meter. Gampang. Ade kumaha sedengkeun urang teh cacahan asal seut asal pantangan awe. Nah, urang koreksi. Kumaha carana urang lamun geus nyaho hayang bisa ngalakukeunana eta kuncina mah hiji. Kumaha carana hayang bisa ngalakukeun nana hiji ketika urang lamun ningali tukang tani sehari-hari tukang tani lamun melah kacang tangtu jadi kacang buahna kacang maka didaangna rasana rasa kacang lamun melah bonteng tangtu jadi ayeuna buah bonteng daunna bonteng didaangna pasti rasa bonteng maka urang oge dina ieu awak lamun tadina awak dipondasian ku perkara halal maka Allah Subhanahu wa taala ngandikakeun dina Al-Qur'an ya ayyuhan nas ingat manusia